Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda jeruk luhur meja make tilam daun sereh. Nu dariuk teh kalintang loba sugan. Anu ngajawab salam nangan saware. Duh ada raya ieu teh ce. Henteu nyari waos henteu. Ngajawab salamna teu kompak ah. Biasana sok hayang didoakeun heula. Hoyong didoakeun. Bu, hoyong didoakeun teu. Hayang didoakeun nu sae nu awon. Pasti da embung didoakeun nu goreng. Urang doakeun heula supaya kompak ngajawab salamna. Siap? Tangkal salam sisi sumur ditaekan ku aki-aki. Aki-aki nalaktak teuing nya. Nu ngajawab salam sing panjang umur, sehat badan, loba rezeki, amin. Diaminan tarik nya ayeuna mah. Sakali deui. Tangkal salam sisi sawah ditaekan ku nini-nini. Di tadi aki-aki ene nini-nini. Nu ngajawab salam sing bisa ka Mekah ngalaksanakeun ibadah haji, amin. Hoyong ibadah haji hoyong. Hoyong angkat ka Mekah hoyong. Nyaan. Bener. Sumpah geus daftar encan. Nya moal mah tapi ka modal oge. Sakali deui didoakeun, hoyong keneh didoakeun, insyaallah mudah-mudahan diijabahnya. Tangkal salam sisi jurang, aku burag meureun. Nu ngajawab salam sing geura kabayar hutang, amin. Ulu euceu atuh ulah mani nyerikeun teuing ceuk gede hutang teh, mani ngagorobok, amin. Da hayang lunas hutang, emang rek lunas ku ngajawab salam. Melak jati sisi leuweung disiraman make cai bisi tadi mah keur malaweung ngajawab salamna urang ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mareme ngan buahna kesemek rame ngan juga nu ambek da dipaksa meureun dieu. Tapi da sakitu we geuningannya da saleres nami teh sanes nu hadirna sakedik ce, tapi nu gaduh hajat nyawa bangkuna seueur teuing jadi teu kadiukan. Nu hadirna luar biasa, bukan mah tapi luar-luar kali itu kuat balatak sisi jalan gitu tuh di imahna masing-masing. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ahalla nikah wa nadzaba ilaih wa harama syifaa wa wa'ada alaih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saeutikan peujeun nu hadirna saeutik. Ngajawab salam Allah na oge saeutikan. Sing kompak ngajawabna Bu. Geus tunduh da geus capeknya di kamari atuh da ka dieu teh bebantu. Ayeuna di giliran kiai tuh mungkin ngalalenggut. Pas organ mah da cara lenghar. Sing kompak sekali deui tuturkeun panangan sim kuring, siap? Ngajawab Allah mah sareng ngajawab Allah na sareng panangan sim kuring. Siap? Coba teh 1 2 3. Alah euceul cek kuring oge geus ripuh, pan can diajikeun, can dibacakeun ayat Quran lagi can maka Allah. Kayak mun geus dibacakeun karek Allah gitu. Ulang deui nya. Bismillahirrahmanirrahim.
wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum. Tuh ngeunaheun ceu. Min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Nah gitu. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Tong ka eureun can geus ieu leungeunna. Kita tuturkeun. Wa qala aidan la in syakartum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Bu geus eueuh nu lembalan. Araya buaya eta buaya lembalan. Nukusim kuring dipihormat pangersa Sohibul Maqasid, Sohibul Bait, pangersa Bapak Sukardi kali Ibu. Oke nukusim kuring dipihormat para alimil ulama, para kiai, para ajengan, para asatid wal asatidah. Mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah, amin. Nukusim kuring dipihormat para sepuh oge pini sepuh, para tokoh adat, tokoh budaya, tokoh pamuda anu sami mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah. Nukusim kuring dipihormat ti aparatur pamarintah tingawitan Bapak Presiden Jokowi. Bapak Jokowi dina danget ayeuna saurna moal tiasa hadir kumargi da teu diondang. Nukusim kuring dipihormat oge ti Bapak Gubernur Jawa Barat Bapak Ridwan Kamil kalih wakilna anu mana oge jigana moal tiasa dongkap ceu da teu diondang, dina diondang lagi moal datang. Nukusim kuring dipihormat oge Bapak Bupati Subang terpilih kamari dinten Kemis tos dilantik. Bahkan katuangan nu aya jajanan nu aya di alun-alun digratiskeun dalalahar henteu ceu teu ka ditu sarua kuring ge henteu da cenah we eta mah jigana ge moal datang deui nya Pak Sukardina ge teu ngondang padahal mau diondang mah jigana datang naonna diondang teu dongkap heueuh. Atuh nu kusim kuring hormat Bapak Kepala Desa naon ieu teh? Jatireja, Desa Jatireja, Dusun Lamaran, terus mohon kalih Kecamatan Compreng ya, Kabupaten Subang, Provinsi Jawa Barat, negara Indonesia, dunya. Tuh nya poho biar ngomong naon gara-gara miwah reng-renganana tingawitan Bapak RW aya Pak RW aya tong sok suudon je eueuh soten jigana keur aya tugas lain sare di imah. Oge Bapak RT aya Pak RT alhamdulillah aya nya. Atuh Bapak Hansip aya Pak Hansip karunya tadi jaga wae di ditu teh disebut kuring teh disebut cenah bantak disebut ayeuna Pak Hansip mudah-mudahan sing panjang umurna loba meri rezekina amin sadayana we pangintennya. Oge nu kusim kuring hormat bapak-bapak ibu-ibu anu sami hadir anu sami lenggah dina ieu saah
Alhamdulillah puji anu maranti urang sangakeun ka Gusti nu Maha Suci Allah Rabbul Izzati. Puja nu jadi panghias rasa urang sangakeun ka Zat nu Maha Kawasa Allah Azza wa Jalla. Syukur jadi pangbubuka catur urang sangakeun ka Zat nu Maha Luhur Allah Rabbun Ghafur. Alutus maparinan mang pirang-pirang nikmat ka urang sadayana, utamina nikmat iman kali Islam, nikmat sehat lahir batin, nikmat panjang yuswa. Urang leuwih kadanget ayeuna masih kene dipaparinan kesempatan urang tiasa kene hirup kumelenang di alam dunya. Bahkan kalintang seueurna nikmat-nikmat nu sanes tangtu dipaparinkeun ka urang sadayana, bahkan mun urang niat ngetang-etang eta kanikmatan tangtos moal kaetang seueurna. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an, wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. Sing saha urang anu ngitung-ngitung kana nikmat Allah la tuhsuha moal kaitung saking ku seueurna nikmat ti Allah keur urang sadayana. Tingawitan urang mukakeun soca tadi enjing dugi ka urang nutupkeun deui socangkeun lungi kulem. Pinuku kanikmatan wungkul dipaparinkeun ka urang sadayana. Wal sakitu tangtosna wajib urang kedah mensyukurina, wajib urang kedah syukuran ka Allah Subhanahu wa taala, boh ku ucapan atanapi ku perbuatan. Naon margina datang tosna urang moal bisa aya di ieu tempat, urang moal tiasa ningali alam dunya, urang moal tiasa ngarasakeun semilirna udara dunya tanpa nikmat ti Allah Subhanahu wa taala. Bahkan dugi kadangat ayeuna ti mimiti urang digebrolkeun lahir ka alam dunya, dugi ka yuswa urang ayeuna urang keur ngahirup oksigen anu gratis ti Allah Subhanahu wa taala. Teu mayar diberi oksigen nu gratis ti Allah, tapi kadang-kadang urang sok poho, kadang-kadang urang teu inget, kadang-kadang urang sok teu ngemut-ngemut eta nikmat-nikmat ti Allah, padahal eta nikmat nu luar biasa. Yakin moal bisa hirup urang tanpa menghirup oksigen. Aya soten urang bisa hirup di bumi ieu sabab di bumi dibere ku Allah oksigen anu gratis keur urang. Di bulan mah teu aya oksigen, teu aya kahirupan. Di planet Mars teu aya oksigen, teu aya kahirupan. Di bumi dibere oksigen, urang bisa hirup, tapi kadang-kadang urang sok mopohokeun tara ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang hudang sarege urang mah sok poho ngucapkeun hamdalah, lisan teh kalintang hesekna rek muji ka Allah teh, padahal nikmat nu kalintang seueurna katampi ku urang sadayana. Biasana nikmat eta karasa ku urang lamun berupa benda, berupa materi, karek urang ngarasa eta teh dibere nikmat ku Allah. Padahal nikmat anu sesungguhnya nyaeta nikmat sehat lahir batin, nikmat panjang yuswa, jantung urang masih kene tiasa berdetak, nadi kita masih bisa berdenyut, napas kita masih bisa berhembus. Inilah nikmat yang terbesar dari Allah Subhanahu wa taala yang sungguh besar keur urang sadayana. Halo, siap bersyukur atas nikmat Allah, kedah wajibnya da diparentahkeun ku Allah. Cek Allah dina Al-Qur'an, fadkuruni adzkurkum washkuruli wala takfurun. Maka ingatlah kepadaku, niscaya aku akan ingat kepadamu, dan bersyukurlah atas kepada nikmatku dan jangan mengkufuri nikmatku. Cek Allah. Pan urang teh sok hayang ditambah-tambah deui kanikmatan teh, kadang-kadang geus dibere hiji sok hayang dua, dibere dua sok hayang tilu, hayang nama urang ditambahan terus kanikmatanana ku Allah, tapi syukuranana jarang. Padahal cek Allah geus diuningakeun, geus dijanjikeun ka urang sadayana, la in syakartum la azidannakum. Sing saha jalma anu syukuran tina nikmat kami cek Allah, maka baris bakal ditambah-tambah kanikmatanana. Tapi sing ingat cek Allah dina Al-Qur'an diteraskeun eta ayatna, wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya, lamun seug maneh kufur tina nikmat Allah, maka sing ingat azab Allah kalintang peurihna, rek nungguan diazab ku Allah. Alim meureunanya hoyong diazab ku Allah. Cek balarang dahar wae atuh. Ya, ieu mah mangkaling Pak Ustad di hareup ustad mah teu dibere meja-meja acan. Mun eueuh meja di dieu yakin moal aya cai. Sugan. Eta mah yang ingetan we. Aya sadus. Aya. Oh, sadus aya. Aing ustad tah nginum we meureun. Akung kang tah jiga burui meureun nya. Naroskeun lagi cai wungkul. Piraku bari barang hakan cenah atuh di luhur ceramahnya kumaha ceramahna. Kahartos, Bu. Sok urang syukuran eta nikmat-nikmati Allah. Sing emot, diemot-emot ku urang, bisi urang kaburu dicandak manten eta kanikmatan ku Allah. Ya. Lamun urang teu mensyukuri nikmat Allah, sing inget azab Allah bakal datang ka urang. Bu, ieu ari kufur nikmat teh kieu.
Urang misalkan gaduh anggean sae kacuk lah acuk atau tapi kaos anyar keneh weteuh hargana 300.000 kabeneran teu kapake agerwan tetangga naon dieu rek naon ka dieu we heula rek naon sih geus loba tanya ka dieu digerwan tetangga ke urang ya kami boga baju anyar alhamdulillah menang meuli kamari teu kapake kebeneran loba kami baju tah keur maneh ya mudah-mudahan maneh bisa ngagunakeun anak ieu baju pasihkeun teh acuk teh ka tetangga Bu ditarima pan bunga ku tetangga teh kebeneran jelema teu boga ari isukna ditingali eta tetangga nu dibere baju ku urang teh ya eta baju nu dipasihkeun ka tetangga uti urang teh ternyata dipake ngumbah motor dipake ngelap tai kotok dipake ngelapan kaca pakai lap inti nama kira-kira orang nu masihan acuk ka eta jelema ka eta tetangga kira-kira handeueul teu bu ningali kawas kitu handeueul teu diteunggeulan ge untung eta tetangga ku aing mah geus bebelaanan dibere manehna teh teu digunakeun tah Bu mensyukuri nikmat Allah teh seperti kitu lamun urang teu ngagunakeun eta nikmat-nikmat Allah sesuai sareng kahoyong nu masihanana nya eta Allah pasti bakal Allah ge pasti bakal bendu ka urang komo ieu mah nikmat luar biasa nya nikmat luar biasa tiasa ningali tiasa ngiceup tiasa nyarios ai kitu teu nikmat tiasa nyarios dararasaan teh urang teh ngomong teh lain ku nikmat Allah padahal mah ieu teh nikmat ti Allah da teu karasa nikmat teh tiasa ningali pan euceul ayeuna tiasa ningali ka abdi anu kasep pan luar biasa eta teh nikmat teh nani jeung seurikeun beda kasep cenah Asep cenah nya da piraku geulis bener nya ayeuna euceul tiasa ningali ka abdi anu jiga artis tapi jarempe euy eueuh nu nyeurikeun pek teh teuing rek ngomong naon lagi ustad empek eta teh panikmat ya Allah tadi mah heureuy Pak sanes serius nyarios di dieu teu aya cai teh seuri sanesnya anan atunya aya wae nya syukur wios mohon mangga iya, aja parasman dikadiekeun ka jeun Pak Ustad cenah ieu player hoyong nu kiru aing mah panjak teh hayang teh kopi deui loba nawar pisan tapi ka mana dia Bu sok di arah tungtung tapi kasih kopi tah eta teh makna dina syukur teh nya eta ngamanfaatkeun nikmat sesuai sareng kahoyong anu masihanana nya eta Allah Subhanahu wa taala kahartos Bu ende geus ripuh pisan kahartos henteu Pak ngarti teu Pak jigana teu ngarti bahasa Sunda ngarti teu Pak ngarti syukur atuh aing geus ngarti aing ngaji lamun geus ngarti berarti kudu geussan atuh urang geussan we nya da geus ngalalat rek kumaha da geus ngarti diterangkeun oge ngarti teu Bu tah jempe ayeuna ngomong henteu aing bingung ieu teh rek diteruskeun da teu ngarti-ngarti mending geussan we atuh tapi karunya ketang karena boga hajatnya terus mayar mahal-mahal jauh mahal gitu heureuy nama heureuy Pak Ustadznya heureuy jadi ulah sok dianggap serius atuh lajengkeun Bu atunya lajengkeun da can naon karek pembukaan ge can anggeus mukadimahna ge shalawat mimma salam mugi salamina diwuwuhkeun dilimpah curakeun ka panutan urang sadayana Habibana wa nabiyana wa rasulana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina para sahabatna para tabi'in wa atba'u tabi'in oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku hambana ila yaumil jaza amin ya Allah ya rabbal alamin sateu acan panginten simkuring medar carita dina ieu waktos dina ieu saah urang sami-sami ngadua ka Allah Subhanahu wa taala urang sami-sami ngadua dina wengi ieu mudah-mudahan wengi ieu sing janten mustajabna doa pangintennya doa orang dikabul ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin urang sami doakeun ka wargi-wargi urang
tatanggi urang, baraya urang, rerencangan urang anu kaleresan dina dangkeut ayeuna marantana nuju dipaparinan panyawat ku Allah Subhanahu wa taala, nuju teu sehat, mudah-mudahan sing enggal dipaparinan kasehatan deui ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Deuh geus eueuh nu ngaminan ge Pak Ustad. Oke, mudah-mudahan eta dosa-dosana eta panyawatna sing janten panggugur tina sagala dosa-dosana oge diangkat harkat martabat derajat di peunan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Urang sami doakeun bilih teh mah dina dangkeut ayeuna aya wargi urang, tatanggi urang, keluarga urang, rerencangan urang nu kaleresan nuju kenging musibah. Mudah-mudahan marantana sing enggal diangkat deui tina musibahna. Oge, mudah-mudahan dipaparinan kasabaran dina mayunanana. Amin ya rabbal. Salajengna urang sami doakeun oge ka wargi-wargi urang, tatanggi urang, keluarga urang, sahabat urang, rerencangan urang nu kaleresan dina dangkeut ayeuna nuju gaduh kasusah, nuju gaduh kabingung, nuju baluweng, ceuk basa urang nama nuju galau. Mudah-mudahan Allah ngabukakeun jalan kaluar tina sagala kasulitanana, ngabukakeun jalan kaluar tina sagala kasusahna. Oge, mudah-mudahan teu boleh aya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Atuh urang sami doa, dibere apel ge cuma da maknya bari ceramah bari ngadahar anggur. Ya, dusan we. Mohon Dikardusan. ya dikeresekan. Da moal bisa kadahar ieu mah. Kardusan we. Ai di kardusan mah beureum kudu leuwih ti sakieu. Tuh, adi disuguhan nyungkul. Heureuy Pak, heureuy. Ai ngaji teh bari heureuy mah sing lalanggut tong. Geus dumuk teu heureuy naon heureuy oge sing lalanggut komo teh bari heureuy meureunnya. Tapi kemana bieu Bu? Jangan nining tapi ke mana? Cek emah. Aya cek emah. Oh balik meureun. Tapi ke mana bieu cek? Sing aing oge geus teu beunang di. Teu beunang ditanya cek kuring oge. Urang sami doakeun bilih teh mah dina dangkeut ayeuna aya wargi urang, tatanggi urang, rerencangan urang nu kaleresan nuju seueur sambetan. Atanapi urang nyalira pangitnya nu kaleresan nuju seueur sambetan. Mudah-mudahan Allah ngagampilkeun milik rezeki urang sadeana. Ya mudah-mudahan urang tiasa dipaparinan milik rezeki ku Allah Subhanahu wa taala nu berlimpah ruah sehingga tiasa kabayar hutang. Amin ya rabbal. Eta tita tadi belah ditu wae eta kaciri ceuk. Nya. Meni nenggang pisan boga hutang teh. Tapi keun welahnya teu kudu dipikiran euy boga hutang mah kapusing-pusing mikiran hutang. Bayar hutang tong dipikiran keur naon bayar. Bapak Ibu sadayana nu sami dimuliakeun ku Allah, alhamdulillah dina dangkeut ayeuna panginten urang tiasa patepung lawung, paamprok jonghok, patepang wajah, pateteupeun teu, patarema panangan dina ieu saah dina raraga pernikahan cep titik-titik sareng neng titik-titik heuh da kuring teu apal arana euy nya teu dibere bocoran poho diteu nanyakeun lah. Neng Tia Latifah sarang Jang Diki. Mudah-mudahan pangintennya anu nembe ngambah sagara rumah tangga anu nembe di akadan tadi siang pangintennya tadi enjing. Mudah-mudahan urang sami doakeun ke urang sadayana ya murang kali urang mudah-mudahan rumah tangga sing janten rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah, rumah tangga anu micontoh rumah tangga Kanjeng Nabi. Oke, mudah-mudahan sing runtut raut sauyunan, kauntun tipung katambang beas, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salogak, lubak libuk legaleuit. Amin ya rabbal alamin. Tah kitu geus amin deui cenah aing geus bosen ngaminan. Keun bae atunya da doa eta teh di pengajian mah tempatna doa. Buating diijabah doa urang dina wengi ayeuna saha nu apal. Nyetong bari ngambek ceuk. Ngaminanana biasa we beas kue biasa we lajengkeun tapi ka mana sepisan diajak komunikasina ditanya teh itunya sok diarah tungtungna wae itu dah. Alhamdulillah panginten simkuring sarombongan tiasa silaturahim ka ieu tempat. Mudah-mudahan pangintennya dina dangkeut ayeuna Allah ngalungsurkeun kabarokahanana. Oge sakumaha didawakeun ku Kanjeng Nabi, man ahabba ayyub satalahu fi rizqihi wa yumsa'alahu fi asarihi falyasirahimah.
Sing sajalma anu hayang loba rezekina dipanjangkeun umurna maka kudu nyambungkeun tali silaturahim. Mudah-mudahan dina wengi ayeuna urang kumpul di tempat diniatan saja silaturahim, urang kenging kabarokahan ti Allah Subhanahu wa taala diseueurkeun milik rezeki kok dipanjangkeun yuswa amin ya robbal geus amin deui wae. Bapak Ibu sadayana nu sami dimuliakeun ku Allah, nu kahiji tadi babak kahiji mukadimah, babak kadua panginten ayeuna satu acan kana materi tong kabubar bunya can anggeus satu acan kana materi panginten sihapunten anu kasuhun hampura anu diteda panginten simkuring bilih tema cariosanana kirang merenah di nu manah cariosanana kasargari hal nyogeun dihapunten nu saageng-ageungna bilih tema kirang tata titi duduga prayoga sihapunten pangintennya sihapunten anu kasuhun hampura anu diteda. Ibu kersa ngahapunten memeh sim kuring nyarios rek entah hampura heula bengke nyariosna jeplak-jeplak we. Ibu bade ngahapunten moal. Nu ngajawabna bapak-bapak. Kan nanya lagi ka ibu-ibu. Bapak Ibu sadayana nu sami dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah pangintennya dina wengi ayeuna urang tiasa thalabul ilmi. Dina ieu saah pan ieu teh urang teh keur thalabul ilmi milari ilmu teu hadir di ieu tempat. Nu mana thalabul ilmi ieu diwajibkeun keur urang sadayana salaku jalmi muslim, salaku orang Islam, sakumaha didawuhkeun ku Kanjeng Nabi, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Milari ilmu teh diwajibkeun keur sadayana kaum muslimin sareng muslimat, orang Islam lalaki jeung orang Islam perempuan. Naon margina sabab segala rupa hal nu dilakukan ku urang tanpa didasaran ku ilmu yakin moal leres yakin moal bener pasti bakal ruksak eta amalna. Amal ibadah urang tanpa didasaran ku ilmu moal ditarima ku Allah Subhanahu wa taala mardudatun la tuqbalu moal ditarima ditolak ku Allah Subhanahu wa taala. Kuala sakitu kalintang penting urang milari ilmu diwajibkeun saur Kanjeng Nabi keur urang sadayana kangge urang bekal ibadah ka Allah Subhanahu wa taala sangkan urang leres ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kuala sakitu pangintennya urang sami doakeun para ustad para ajengan nu aya di wewengkon ieu tempat di aya nu aya di wilayah lamaran khususna nya dusun lamaran ieu urang doakeun kiai-kiai urang ajengan-ajengan urang para ustad wal ustadah nu aya di ieu tempat anu kadang-kadang sok dipenta elmuna wungkul tara diuruskeun kahirupanana leres teu Pak Ustad nya jarang-jarang nya ustad di wilayah mah ustad di kampung mah jarang-jarang nu diperhatikeun kahirupanana mantak sok karuru teh ustad teh sok karunya ping khawatireun ari elmuna di arep-arep dipenta di mana eueuh teh sok kalah di suudonan nya ustad teh ka mana tempo ngajar eueuh jigana teh keur nguruskeun dunya we ustad teh beuki dunya eta mah tuh kadang-kadang sok kitu ari keur aya tara diperhatikeun mantak urang sami doakeun yuk urang sami doakeun ustad-ustad urang nu aya di wewengkon ieu nya mudah-mudahan marentena sing panjang yuswana amin atuh ceuk ulah bosen ngaaminan mudah-mudahan seueur milik rezekina oke mudah-mudahan sing hasil tina kanantina segala permaksadanana da sagala rupa ge urang mah sabenerna mah butuh nama ka ustad anu deukeut anu jauh mah model sim kuring da nya aya sim kuring anu jauh dibayar gede dibayar mahal anu deukeut kadang-kadang ngajar majlis taklim nu unggal minggu nya unggal minggu kadang-kadang tadi bere cai-cai acan mun sok karunya nya ustad sok karunya pisan. Padahal mah butuh teteh ka ustad rek pangajian manggil ustad rek narima besan moal neang kuring nu jauh paling ditah ceramah ayeuna neangna ustad ditah pang narimakeun besan rek nyerenkeun ditah ka ustad nu deukeut di dieu moal kuring nu jauh nu ditayang ditah nyerenkeun mah tadi narima da yang moal kuring mun aya nu maot nu nguruskeun ayo atuh Bu bantuan ustadnya ngamandian mayit nguruskeun nyolatkeun nguruskeun mun aya nu rek lahiran manggil ya manggil bidan banyak manggil ustad meuni ditanggur eta ustad singkatan naon cenah usaha tara dae ustad teh usaha tara anak deres
Ustad teh cenah singkatan usaha naon usaha tara anak deres kada di sarung wae ustad mah tuda nya mantak loba anakna da di sarung teh eta teh tara make jeroan jalona teh ce lamun ustad sok singkapkeun coba sarung ustad eta teh tara make jeroan naon sababna di mana hareudang ge tinggal dikebut-kebut kieu teh tiis eta teh nyelecep ce mantak loba anakna da teu kaop kadupak atunya teu kaop kadupak tara make calana ustad make sarung hah Bising kabitaeun panganten. Bisi kabitaeun nyekeun bae da geus saha ieu mah. Ngan ieu teh ka mana pangantenna kuring bingung. Capek kan. Pangantenna aya eueuh. Nah. Ieu teh ceramah di dieu teh keur nyaritaan titah masihan wejangan ka panganten anyar, panganten bari mah keur naon? Titah masihan wejangan ka panganten baru. Nu bari mah lah geus teu kudu diuruskeun. Tapi pangantenna eueuh kuring mah capek di dieu gogorowokan pangantenna mah keur ngeunah-ngeunah we, ngoyak-ngoyak ranjang. Tika sebeleun pisan kuring mah capek di dieu gorowokan. Heeh. Eta pangantenna mah kalah ngoyak-ngoyak ranjang. Teuh aing mah. Tah nya lanjengkeun. Tapi ka mana tadi tah? Cek, tapi ka mana? Aing di arah tungtung nawa. Di arah tungtung nawa. Nah, make sarung cenah. Nya urang sami doakeun atunya ustaz teh sing paranjang yuswana amin ya robbal alamin. Da lah aing ngaji mah sabenerna mah teu kudu lila-lila ce. Yakin dina pangajian mah cangkeul, pegel, kesel, tunduh teh dina pangajian mah kitu. Mantak ngaji mah lah teu kudu panjang-panjang cukup singkat, padat, balik mawa. Ari pangajian mah balik mawa ilmu ce. Ini mau berkat cenah eta mah diniatan ti imahna ge hayang berkat tah. Mantak datang ka dina ge eta mah jigana geus mawa karung ti imahna. Hayang menang oleh-oleh. Kawas tukang organ di imahna teh geus mawa karung geus disiapkeun bajareuk dibere meureun. Tah eta nya teu kudu panjang-panjang teu kudu dalil-dalil lah. Wengi dina wengi ayeuna da yakin geus tara renduh geus cara rape, sim kuring oge mopo pisan pangintennya 2 dinten uah-uih ka Sumedang. Dinten Salasa ka Sumedang, dinten Jumaah kamari ka Malangbong, ka Wado perbatasan pangintennya Garut. Uah-uih mangkaling make motor balik kehujanan, mantak rada ripuh ieu teh naon salira teh Bu. Ngarti teh si bahasa Sunda nu lemes. Aing mun teu ngarti rek make bahasa Sunda nu kasar. Bahasa Inggris ngan kabeneran kuring teu bisa. Lajengkeun salajengna panginten dina wengi ayeuna urang sami doakeun kadua mempelai anu nembe ngambah sagara rumah tangga, mudah-mudahan ieu murang kali urang sadayana janten rumah tanggana anu sakinah mawadah warahmah. Amin ya robbal. Hoyong gaduh keluarga anu sakinah mawadah warahmah se. Hoyong gaduh rumah tangga anu sakinah. Da memang tujuan urang rumah tangga teh saleresna mah ceuk Allah dina Al-Qur'an bahwa tujuan urang ngayakeun ataupun ngambah kahirupan sagara rumah tangga teh intina mah sangkan urang tentrem hirup teh Bu. Sangkan urang tentrem hirup di alam dunia, sangkan urang tenang nya. Henteu pararusing hirup teh. Da ceuk Allah dina Al-Qur'an pan tadi diuningakeun ku qori panginten oge sim kuring tadi muqaddimah wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha nya. Intina Allah tos nyiptakeun urang berpasang-pasangan dina jenis urang teu aya sanes tujuanana ceuk Allah nyaeta supaya urang teh hirup tentrem sakinah nya. Supaya urang teh hirup tentrem. Nah geuningan ustaz seueur pisan rumah tanggana geuningannya komo mun ningali dina TV rumah tangga sok seueur nu awut-awutan karek rumah tangga sabulan 2 bulan geus enggeussan. Karek rumah tangga saminggu 2 minggu geus perceraian nya. Geus cerai deui. Nah geuningan rumah tanggana teu sakinah padahal manehna teh pan rumah tangga pan ceuk Allah mun urang rumah tangga teh pasti bakal tentrem. Nah geuningan eta mah teu talalang tentrem hirupna. Halo? Leres Bu? Sok ningali dina TV mun artis nya ayeuna nu rek cerai saha Gading Martin jeung si Gisel rek enggeussan nya padahal geus boga budak kawinna geus 5 tahun cenah ayeuna rek enggeussan gara-garana teu cocok pan teu hararideng heueuh pan hirup rumah tangga teh keur supaya urang teh tentrem tapi kunaon geuning buktina seperti itu
Ternyata Bu, pan rumah tangga teh nikah teh terdiri dari 3 huruf, nun kaf ha. Nun natina nikahnya eta urang artian niat. Meureunnan mantak kitu ge boga niat anu teu bener, niat anu teu ecereug. Dalamun urang rumah tangga diniatan sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, yakin dina rumah tangga urang moal manggih jeung pacogregan, moal manggih jeung kasangsaraan, moal manggih jeung karuksakan. Pasti bakal hirup tentrem lamun diniatan karena Allah. Rezeki dibere saeutik, penghasilan ti bangsa ala kadarna, tapi urang diniatan rumah tangga karena Allah, yakin urang pasti bakal narimakeun. Ya, yakin pasti urang bakal qanaah. Loba syukuran ka Allah Subhanahu wa taala. Da kunaon loba perceraian, kunaon loba nu rumah tanggana berantakan? Sebabnya adalah karena pertama niatnya kurang bagus. Niatna teu hade, niatna can karena Allah, niatna can diniatan sejak ibadah, ngan wungkul rek ngalampiaskeun nafsu libidona, ngan wungkul rek ngalampiaskeun nafsu syahwat, ngawungkul tujuanna rumah tangga. Lolobana jelema dina danget ayeuna ngan wungkul hayang memuaskan hawa nafsu syahwat ngawungkul. Teu diniatan sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Mantak lamun urang rumah tangga hayang tentrem, sok cek Allah dina Al-Qur'an, nya diniatan karena Allah, urang ibadah karena Allah rumah tangga teh. Saling bahu membahu urang jeung istri, pan nikah teh nyampurnakeun agama Bu. Sabab nikah teh sebagian tinu agama, nikah teh nyampurnakeun agama urang. Bahkan rezekina digabungkeun, mantak teu kudu pusing sabenerna manu urang mun hirup rumah tangga. Sabab naon? Geus dibere rezekina double ku Allah Subhanahu wa taala. Tong sieun. Lamun urang bener niatna karena Allah. Mantak urang diniatan nya rumah tangga teh karena Allah. Halo? Atos gitu kapungkur nu geus bari makeun bae lah nya. Ayeuna we perbaiki ti ayeuna. Ieu mah nu anyar ieu ngan eueuh aing malah kudu ge pika sebeleun pisan panganten teh kalah ngeunah-ngeunah we. Ya. Diniatan nu hade ieu kaluarkeun bisa mah panganten capek cenah Ustaz, heuh sarua kuring oge capek. Ya. Da di luhur mah di dieu mah capek ceu ieu teh mun di ieukeun mah nya abdi mah di luhur dieu teh capek ceu, nu capek mah nu di luhur. Mantak mun ibu hayang ngajaran capek, Bu sok pindah ka luhur. Ye, sok naon hehehe teh. Maksudna ece pindah ka dieu naik ceramah di dieu, capek eta teh. Di luhur teh. Pan nu dihandap mah hehehe. Di luhur pan haheho ngesang. Leres Bu? Naon? Victor eta mah nya padahal kuring ngedaling kadinya maksudna. Tuh, mantak urang diniatan sejak ibadah rumah tangga teh ka Allah Subhanahu wa taala. Kafna tinu niatnya teh kaifiyah, tata carana anu leres sesuai dengan syariat agama, sesuai dengan syariat Islam. Da urang agamana Islam, sok sing jiga Islam urang diawali dari awal akad nikah urang diniatan tata carana anu bener sing jiga Islam. Waktuna datang waktuna ibadah, datang waktuna salat sanajan urang keur oleng panganten keur suka bunga diuk dinu kursi gading gilang kancana saur paribasana wayahna urang rehat heula sejenak, urang menunaikan panggilan Allah Subhanahu wa taala. Ulah dilalaworakeun panggilan Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang ngalalaworakeun dinu acara keur acara kieu keur oleng panganten suka bunga tapi urang ngalalaworakeun kana ibadah, berarti eta tata cara urang timimiti urang ngawitan akad nikah teh can bener eta teh. Sim kuring kantos Bu nuju harita nikah nya sareng bojo sim kuring nya heueuh atuh mah jeung pamajikan batur nya harita nikah sim kuring nya pan didangdanan pas ke didangdanan teh naon coba cek tukang riasna ngomong ka kuring. Jang naon ceu? Yeuh wayahna ayeuna mah nya ulah sampai ujang nyabak cai. Ih, ai kitu kuning kunaon? Bisi hujan, Jang. Oh, amun nyabak cai hujan, nya heueuh. Ai terus ke kuring mun salat beureun wudu kumaha? Wayahna ayeuna mah heula pereh heueuh. Eta kuring Bu, kuring eta mah heueuh teuing kumaha nya ngadat eta kami toha. Mah, ka dieu. Lamun ayeuna asli lain heureuy ieu, lain heureuy. Lamun ayeuna kuring dilarang ngalaksanakeun salat, teu meunang ka cai, ayeuna keneh aing rek balik. Eta mitoha langsung jempe. Tukang riasna kabur ceu teu balik-balik deui asli jam 2 beurang ai bruyok hujan gede pancek kuring alhamdulillah kuring mah syukur nu keur panganten dibere hujan mah pan kahayang ai panganten mah dibere hujan gede nu daratang eueuh pan nya kuring pan ngeunah suka bunga mantak ayeuna mah sabenerna geus pusingeun panganten mah itu geus hayang gerang deusan ngaji teh geus gandeng ngadengkeun ge geus hayang murak ieu cenah samangka.
kayak ngurak duren cenah ngurak kadu eta deh gitu katanya tuh mantap sok kaifiat tata cara sing bener sing jiga Islam pan urang mah umat Islam ari ngaku agama Islam tapi ngadenge panggilan Allah suara adzan kadang-kadang urang sok poho keur suka bungah dinu acara kawas kieu kadang-kadang sok teu inget ka Allah padahal eta urang dibere nikmat ku Allah bisa kene hirup bisa kene urang bersenang-senang bisa kene urang aya di alam dunya pan eta teh nikmati Allah terus mun ditinggalkeun meureun eueuh saha kan heueuh tapi nya amun lain sarolat kabeh jelema amun datang saya mah teh beureun eueuh nu sing nyunya mah ulah pas tengah poe tawa pas waktu salat kitu tara di dieu kitu henteu keun bae kuring marek nyari hate kajeun da tadi geus ngentah hampura ieu ti heulana pan ceuk kuring oge jeplak-jeplakeun da geus ngahampura cenah tadi dosa eta lamun euceu ayeuna ngewa da tadi geus ngahampura ka kuring nya matakeun sok nya kaifiat tata carana sing bener sangkan rumah tangga teh urang bener lamun geus teu bener tata carana yakin rumah tangga ge moal bener nu katiluna hakna tinu nikah teh nyata hikmah tah seueur pisan pangintennya hikmahna tinu pernikahan ieu tah ieu mah meureunna sim kuring nu kahiji bil khusus panginten keur panganten baru oge atuh umumna keur panganten bari ayeuna sim kuring bade masihan elmuna pangintennya masihan ilmu dina wengi ayeuna sanaos saleresna mah sim kuring masih keneh seuwung ku ilmu sepi ku pangarti tuna ku pangabisa halo araya aing tukang organ nundutan kitu sateu acana dilajengkeun kanu materi urang sasarengan ngaos shalawat heula ka Kanjeng Nabi sangkan urang dipaparinan kabarokahan ku Allah Subhanahu wa taala nah ta eta teh trik kuring rek minum heula
teruskeun nya. Pernah sekali dari Jakarta pura-pura we juga nu teu apal aing sieun di era-era ku ustad cenah. Hah? Opo ora eman apal utamanya apal giliran lagu nu karar itu kadang-kadang sok diapalkeun. Juragan Empang apal ceu tuh apal cenah Juragan Empang mah nya ai sholawatan mah teu arapal apal coba teruskeun ceu ya da'uni unaji habibi wala ta'dununi Allah maca sholawat maca raricing we ya cek sok atuh lobakeun maca sholawat hirup teh beh barokah ya beh barokah ulah ieu mah sok lamun hayang berkata ya lamun keur masak ya lamun iya bener serius ya lamun urang keur masak di imah teh supaya salaki betah di imah sok bacakeun maca sholawat keur masak teh ulah ka mana karep ulah ieu mah keur masak nyanyina ku hamil duluan sudah 3 bulan ai sia reuneuh ti heula atuh hayang ya maca sholawat daripada kitu mah sok keur atuh da ustad cenah kuring mah teu apal sasalawatanana heuh nu sok biasa nu pokokna we shalawat nu pokok nu kumaha Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad geus eta we atuh bisi teu apal nu lain-lain mah nya shalawat naria shalawat kamilah nu kada bisi teu apal eta we nu pokokna bari ngakeul teh eueuh bari ngakeul sok ngakeul sudah ayeuna mah ibu-ibu teh tarang ngakeul masakna teh dina magicom wae dina rice cooker nya langsung siuk eta teh teu barokah yeuh bari ngakeul bari dibacakeun sholawat bari ngakeul teh barokah ceu nya barokah eta budak bakal balalager mantakunan budak orang balalangor meureun antara maca sholawat eta nya tara zikir eta teh ka Allah keur masakna jadi loba dahareun anu kadahar ku urang teh ku budak urang ku keluarga urang nya anu teu barokah matak balalangor barasangkal eta budak mah diatur nya sok baca sholawat bari ngakeul teh bisa teu bisa nu tanu lalaguan kitunya nu biasa nu pokokna Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad keurakeul teh Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad barokah lalawora ce sok ya matak budak ayeuna pan luar biasa balangorna Pak cukan mah nya luar biasa da kuring ngajar teh ngajar barudak di SD ngajar barudak laleutik nya di SD sugan mah budak enak mah hararese diatur rajin dicarekan ku guruna kolotna ngadat ka sakola ngadalak budak aing dicarekan di mana getara dicarekan heuh sia talapung ku aing kawajiban kolotna teh ngadidik urang kali teh ya. Kewajiban kolot ngadidik budak teh lain kewajiban guru di sakola ai guru tugasna naon katitipan hungkul depan sia teh eueuh waktu keur ngadidik anak mantak dititipkeun ka aing ka guru jor teuing jadi kuring geus dihampura geus ngentah hampura ieu heuh ngomong kasar oke eta teh pan geus di PHP-keun aya di PHP-keun geus sagarupana kumaha guru aya mah rajin dijiwir saeutik pan ngadat ka guruna dilaporkeun ka polisi aya teh naon diatur sabar aing keur kasurupan ilan dileg-leg mikir ya coba lu teuingan rajin dijiwir saeutik dilaporkeun ka polisi di penjara guruna eta cenah HAM hak asasi manusia goblok eta hak asasi manusia nu kawas kitu teh kuring mah baheula tapi kadap naon dicepret teh ku guru tapi ka aya tapakan Pak tapi ayeuna ngewa ka guru henteu demi Allah teu ngewa ka guru bahkan nyaah cinta ka guru ngaturkeun nuhun nya geus ngadidik kuring ayeuna mah boro-boro dicepret dijiwir saeutik kolot ngadat dilaporkeun ka polisi pan geblek ceuk aing rek naon mihapekeun sia ka sakola budak sia atuh aya ulah dididik mah punya aing mah cenah tidak boleh seperti itu pendidikan itu tidak boleh seperti itu harus berkarakter mata sia karakter kitu teu lieur aing nguruskeun budak sakitu lobana nya sia ge dumuk mihapekeun ka guru teu mampu sarua nya nu ditanya mah lain guru ceu Pak engke di akhirat nu ditanya pertanggungjawaban budak urang lain tapi kamu celat ge aing ngomong nu ditanya mah kolotna sia nu cicing didinya mah ka semprot ka aya hujan lokal sok heuheul teh da ge eta teh aya mun aya nu kolot sok ngagulukeun budak kawas kitu nu ditanya teh kolotna engke bertanggungjawabkeun di hadapan Allah Subhanahu wa taala budak teh amanah titipan ti Allah keur urang nya hade sing dididik sesuai sareng kahayang Allah nu ditanya mah moal guruna moal ustadna moal pak ustad moal nu ditanya ke di akhirat
urang salaku jadi kolotna. Mantak ti ayeuna yuk, ti ayeuna didik urang kali urang teh ku didikan anu bener, diawali ti urang salaku orang tuana, mantak rumah tangga teh sing bener diniatan karena ibadah ka Allah tadi oge. Ya. Sok rumah tangga teh sing bener coba. Pan ningali rumah tangga Nabi mah ieu ibu, ningali rumah tangga Nabi pan luar biasa. Ya, luar biasa. Nabi nyebat ka istrina tara nyebut ku sebutan anu goreng patut. Istrina nyakitu keneh, Kanjeng Nabi luar biasa. Nya osok kitu tara ce. Aduh, aing mah lajeun ka salah kitu da gesok nyebut teh ku bahasa anu teu arana ceureuh padahal eta teh kenging ce. Bapak sia, teu da nya sarua, bapake bocah. Bapake bocah. Budakna ngenta jajan ka indung mah. Naon? Teu jajan. Tuh ka bapak sia. Dereg-dereg pan budakna teh. Pak, minta jajan. Ka indung sia. Dereg-dereg pan di ka indungna. Macet bapak sia tidak ka indung sia aing minta jajan. Pan jadi kawas kitu. Tadi contohanna teh euceureuh. Sok atuh mere contoh nu hade nya. Rumah tangga urang teh ka murang kalih teh. Eta teh lamun urang, Bu, murang kalih teh bisa nyilakakeun, bisa nyalametkeun urang. Lamun urang tiasa ngadidik sesuai sareng kahoyong Allah, yakin di akhiratna urang eta budak bakal nyalametkeun ka urang jadi kolotna. Tapi lamun urang ngadidik eta murang kalih teu dipertangna teu sesuai sareng kahoyong Allah, yakin eta murang kalih bakal ngajerumuskeun urang sanajan urang ahli surga, tapi lamun urang teu ngadidik ngantep karepkeun amanah ti Allah berupa murang kalih, teu dididik sesuai sareng kahoyong Allah, teu diwawukeun ka Allah jeung Rasulna, tara daek ibadah teu dikenalkeun kana salat jeung sajabana, teu dipaparinna ilmu agama, diantep karepkeun sakitu wae, maka yakin sanajan urang ahli surga getol ibadah bakal diseret ku anak urang dilelepkeun kana neraka hoyong kawas kitu. Nya mantak yuk di ayeuna urang bangun rumah tangga urang teh, rumah tangga anu bener sesuai sareng syariat agama, sesuai sareng kahoyong Allah sareng Rasulna. Tah nya mantak aya sababaraha kawajiban ieu nya, aya sababaraha kawajiban. Di antawisna ieu kawajiban jadi salaki kana jadi pamajikan. Lamun rumah tanggana hayang sakinah mawadah warahmah, sok tuturkeun nya syariat agama. Cek Nabi kan nya geus diuningakeun kawajiban nu jadi salaki kana jadi istri diantarana apa? Diantarana nu kahiji bergaul dengan istri dengan cara yang ma'ruf. Artina urang pergauli istri urang ku cara-cara anu sae nya, ku cara-cara anu sae Pak. Nya tadi teh sebatan-sebatan anu sae ulah sampai nganyerikeun hate pamajikan. Ye salaki ayeuna keur salaki heula. Pamajikan wayahna kukuring ayeuna dibelaan heula. Nya wayahna bapak ieu nya khususna keur panganten anyar ieu nya sing nyaho kana kewajiban sareng hakna nya kewajiban nu jadi salaki, kewajiban nu jadi istri sing apal samemeh urang ngambah sagara rumah tangga. Sangka naon? Sangkan rumah tanggana tentrem ayem teu aya naon. Aing geus teu badan yang ditanya euy. Ceuk araraya. Geus lobet. Tuh tanya geus ripuh atuh komo geus cara rapi dinu hajat teh ya tuh tanya Ustaz geus tong lila-lila mah tak oke kuring teh hayang mah buru-buru balik ngan ngerakeun nya ngerakeun kana boga hajat geus dibayar geus ya geus cenah geus dibayar nya heureuy eta mah heureuy tong saya heureuy tah eta nya bahkan saur Kanjeng Nabi khairukum li ahlihi nya sebaik-baik kalian adalah yang paling baik kepada keluarganya nya ieu nu jadi salaki teh panghade-hadean nu jadi salaki teh nu paling baik kepada keluargana mere nafkah tinu jalan anu halal nya kade Pak Omat kade ulah wani-wani mere kadaharan ka anak pamajikan urang tinu jalan anu haram anu teu diridhoi ku Allah Subhanahu wa taala nya sok urang teu da usah cenah enak mah da geus hese neng anu halal oge kade Pak rezeki mah ya geus diatur ku Allah. Allah itu lebih tahu kehidupan kita tentang kebutuhan urang daripada urang sorangan. Allah mah leuwih apaleun kabutuhan urang mantak rezeki urang lamun rezekina sanajan usaha bebeakan, sanajan usaha beak karep aya rezeki dengan sakitu mah poe eta pasti sakitu. Moal pahili jeung batur. Mantak tong sieun, tong salempang rumah tangga nya teu boga rezeki geus aya milikna masing-masing ngan urang tinggal ngajalankeunana jalan sesuai syariat eta tapi henteu eta wungkul nya mantak sok simkuring kantos ngalaman icalan Pak jualan dagang di sisi jalan make gerobak kantos ngalaman simkuring 1,5 tahun
ngajaran jualan di sisi jalan, jualan es campur. Wah, ai keur rezeki nama kuat eureun-eureun nu balanja, bahkan kuring keur salat oge kuat ditutungguanan ku hayang-hayangna meuli eta es kuring, tapi lamun waktuna keur eueuh nu meuli mah pan sapopoe jeput oge eueuh nu datang hiji-hiji acan. Ya, komo mun hujan wae pendagang es hujan wae mah eta teh luar biasanya. Luar biasa eta teh. Kantos ngalaman Bu sim kuring, geuning ieu rezeki ti Allah mah karasa rezeki ti Allah mah ai keur waktuna mah geuningan nya aya datang rezeki teh. Tapi sanajan diusahakeun beak arep dimodifikasi semua segala rupa halna, tapi ternyata lain rezekina mah eueuh nu datang. Tah mantap geus rezeki mah geus aya nu ngatur, tinggal urang usaha anu lurus, usaha anu sesuai sareng ketentuan Allah Subhanahu wa taala anu halal, ulah sampai neangan jalan anu haram. Ya, omat hade ulah aya paribasa nu halal ge geus hese nya. Ulah nu haram ge geus hese komo nu halal. Ulah aya paribasa kawas kitu Pak. Kasalaki ya, euceuk cicing dengekeun. Ya ieu mah keur salaki khusus nya. Nya eta. Salajengna tugas nu jadi caroge kanu jadi istrina nya eta memberi nafkah. Masihan nafkah Pak, masihan nafkah. Boh nafkah lahir, boh nafkah batin nya. Nafkah lahirna meureunnan tuangan pakaian sareng sajabina pan geuningannya saur Kanjeng Nabi diunyakeun nu jadi salaki teh kan nu jadi pamajikan teh cenah nya angtat imaha ida ta'amta lamun maneh dahar nya lamun maneh dahar maka kudu mere dahar ka pamajikan. Jadi pamajikan ieu kudu sarua, lamun urang dahar pamajikan kudu sarua dahar. Lamun bapa ngadahar duren wayahna pamajikan oge kudu dibere duren nya dibere kadu, ulah ieu mah bapa ngeunang-ngeunang ngadahar kadu teh caleuhakan di sisi jalan, bari ka imah teu bebekelan, muka panto pamajikanana mukakeun panto. Kabeneran urang teh ngadahar duren teh nyelinghirna, melenghirna ka ambeuk sugan maka sakilometer ka ambeuk keneh eta mah seungitna duren. Pan pas ngomong teh uluk salam teh assalamualaikum ka ambeueun pan ku pamajikan nya, ka ambeueun ku pamajikan, Allah bapak meuni seungit duren, bapak teh sumam durennya. Duh eta teh jawaban mentak pinyerieun hate ceuk. Pak, Pak, ya mata penyerahan hati jadi pamajikan. Atuh mana keur mamah, mun mamah gitunya. Lah, ya we sia mah tah bauna. Alah, tinggal eta teh nyeri hate jadi pamajikan teh, Pak. Panti peuting, tengah peuting kabeneran malam Jumaah. Keur ngagoler tual-tuel kan salaki kan jadi pamajikanana. Mah. Naon? Biasa malam Jumaah. Ieu we cenah bauna tah. Alah. Aing dibales dendam eta. Ngeunah eta dikitukeun pan teu ngeunah Pak. Mantak lamun bapa barang tuang sok pasihan istri oge tuangeun sesuai anu sami sareng dituang ku urang mun bisa mah nya usahakeun. Ulah loba teuing dahar di luar, ulah loba teuing barang jajan di luar Pak. Soknya mun bisa mah waktuna tuang datang ka bumi, istri nu jadi caro nu jadi istri masak keur salaki. Eta teh rumah tangga kawas kitu teh nikmat luar biasa. Atuh da kumaha da kuring mah patani di sawah sapopoena ti isuk jedur bekas sore jeder kan di sawah wae. Anteuran kudu jadi pamajikanana ka sawah. Ya anteuran. Tak osok anteuran tara ka salaki. Aing geus kabaca. Aya nu kitu aya nu tara nganteuran. Mana jelmana? Sok ka dieu ka hareup. Urang dipoto bareng di dieu. Aduh. Ya. Tuh nya lamun urang barang tuang sok Pak pasihan tuangan khususnya kasih ujang yang kaya nu panganten anyar omat ulah tuang di luar. Heueuh ayeuna mah keur panganten anyar mah keur oleng panganten mah suka bungah keneh nya panggilan lagi atuh yayang-yayangnya kuat dicadel-cadel apa ayeuna mah nya keur anyar keneh panganten mah naon hoyong dicadel-cadel nya kur lempang oge gudubrak labu pamajikanana obis ugah maksudna mah beunang apa dicalen-calen. Coba lamun geus tahun-tahun nya tahun 2 tahun pan geus robah eta teh neng obis teu neuleus sia teh udang sorangan pan geus tahun-tahun mah kitu kade Pak Omat ulah kitu nya ujang kasep anu bade nuju ayeuna nuju ngambah sagara rumah tangga nya hadenya omat tah eta kudu mere kanu jadi pamajikan sesuai sareng urang anu ku urang dituang. Nu kaduana nya saur Kanjeng Nabi wa taksi waha idak kita saita. Hartosna engkau memberi pakaian sebagaimana engkau memakai pakaian sebagaimana engkau memberi pakaian sebagaimana engkau memakai pakaian. Hartosna
kudu masihan anggoan ka istri sesuai nu ku urang dianggo. Lamun urang make baju nu hargana 500.000, pamajikan ge kudu dibere nu hargana 500.000. Ya. Osok itu salaki ibu. Yakin dah teu. Ya. Mantak nganuhunkeun, salak. Ya. Kadang-kadang mah sok digorengkeun salaki teh. Ngariung jeung babaturan, bangadiung jeung tetangga, nu diriungkeun nu obrolkeun naon pan eta ngagorengkeun salaki teh lolobana mah. Ya, aku ceu sia naon ceu salaki kuring mah pikas baleun pisan eta teh mun pikas baleun kunaon geuning ceu heuh cenah eta usaha mah cenah usaha tapi mana hasilna eueuh boro-boro keur barang keur meuli perhiasan jeung sajadah mah keur dahar oge mani tibang jeung pinang deui pan aing pikas baleun teh salaki teh kadang-kadang saperlu yang kitu osok tara ceu osok mun uang riung geuning usad apal kuring ge sok kadang-kadang ngiruan ngariung hayangnya hong ngadengekeun itu nu obrolkeun teh naon lamun kagorengan matak dieureunkeun hop geus ceu tong ngomongkeun eta nya salaki diumbar haram hukumna mengumbar aib rumah tangga urang bu ieu ceu pak kupingkeun haram hukumna lamun urang ngumbar aib rumah tangga urang nya salaki ngagorengkeun pamajikan haram doraka dosa teu meunang geuning ayeuna mah sok aya di TV ustad eta geuningan curhat dong mah, iya dong. Begini mah, kan suami saya sudah 3 bulan tidak ngasih makan. Modar atuh sia teh dari harga salaki 3 bulan. Eta teh bu, aduh curhat jiga nu leres, tapi padahal itu tidak boleh diceritakan di muka umum. Ya, di muka umum kecuali cek Rasul memang aya orang anu dipenta nasehatna anu bener-bener sesuai nya sareng elmuna sembarangan tekenging haram komo diumbar kata tangga teu kenging pisan eueuh sia salaki bujur salaki kuring mah siap budug meni sebel mata kuring mah tah ayeuna ge tara sare bareng jeung salaki teh geuleuh eta budug salaki diceritakeun atuh kunaon ku sia ditarima baheula rek digorengkeun mah salaki sia sorangan digorengkeun komo nyaritakeun salaki bahatur meureun salaki sorangan we digorengkeun teu kenging kade nya haram tah. Nu katilu kewajiban nu jadi salaki kana pamajikan nya. Wala tadribil wajha. Kade nu jadi salaki kana jadi pamajikan sakumaha keur ambekna oge, sakumaha keur emosi oge nya wayahna ulah sampai memukul wajah. Teu kenging neunggel kana wajah Pak. Ye, kade nya omat mun rek ngebug mah bujurna wae tepak. Naon sababna ai beungeut mah sok aya tapakan nya bujur mah pan kembal pok nya pok gitu gebuk mah bujur hayang gebuk teuing mah gebuk bujurna we nya tawa gebukna ku duit lambaran 100.000 menang 10 lambar mah keplok wih atoheun pisan eta mah ditenggel kuno kitu mah nyengir pamajikanana oge ditenggal ku duit ratusan 10 lambar mah ayah deui atuh sok deui hayang ai keur kitu mah da nempo eta nu bareureum eng mah Gusti mantak rumah tangga teh rek kumaha benerna atunya urang mah da nguruskeun ge dunya we wungkul atuh ulah dudunya lain ulah je ngan kade ulah kabalingar ku dunya da urang teh moal salilana hirup di alam dunya urang pasti bakal menuju alam anu langgeng jeung abadi nyata alam akhirat sok atunya urang euy ti ayeuna urang euy rada di beneran rumah tangga urang teh sangkan urang kenging barokah oge kenging kemuliaan di payunan Allah Subhanahu wa taala di dunia bagja di akhirat engke lebet surga amin ya rabbal alamin tanya eta tah nu terakhir nya nu kaopat kewajiban nu jadi salaki kana jadi pamajikannya eta lain kewajiban nya maksudna teu meunang dilakukeun ieu mah teu meunang dilakukeun wala tuqabbih naon hartosna teu meunang moyok teu meunang moyokan kana jadi pamajikan teu meunang moyokan kana jadi salaki pan nabi mah nyalukan istrina teh ya Humairah wahai yang kemerah-merahan mesra terusnya istrina kanu jadi carogena Siti Aisyah ka Kanjeng Nabi ya Rasulullah pangkatna nu disebut mah euceul lamun manggil ka bapana sok nyebut naon pangkatna apa arana arana pangkat pesalaki aing pangkatna naon Ustaz teu buka pangkatna naon ti Bang RT atuh sebut gelarna eta teh keur tanda ngahormat kanu jadi salaki sebut gelarna ya teh RT maksudna amun ibu gaduh caroge nya caroge ibu janten RW sebut gelarna Yawe
Atuh kikituan teh lebay, lain lebay Bu nya sok diajar dilatih coba dilatih ku panggilan-panggilan anu leres anu sae nu goreng wae kita jadi contoh ke budak urang mantakunan budak urang oh sasebut-sebutna geuning mun amprok jeung babaturan di jalan ying ka mana we ying eta budak budak urang eta nu disakolakeun kabayang nu teh disakolakeun nya ka dieu gong eta anjing jeung bagong ngobrol anjir goblok sia rek ka mana anjing kalibel eta budak urang tara budak kuring mah Ustaz tara kitu soten lamun keur teu kanyahoan nya ayeuna mah loba budak urang dina ucapan mah hade kadang-kadang tingkah laku mah kadang-kadang alus bener jika nu bager balik sakola tara ka mana-mana tara ulin balik sakola langsung ka imah ngerem di kamar padahal Bu kalakuan budak urang teh goreng patut sabab ayeuna mah geus make media sosial make Facebook Twitter jeung sajabana dinu Facebook teh pan waduh budak sakala nu diomongkeun goblok anjing sia aya geus gue geus teu walagri budak ayeuna tah sok cek ku ibu pariksa HP budak urang osok ngariksa HP budak urang tara nage Ustaz nini mah da teu bisa muka HP nage bantingkeun dagor muka teh HP ulah eleh ku budak atuh da geus kolot piraku ngomong meh HP heuh ayeuna mah pan zamanna kawas kieu ye sing urang sing pinter-pinter urang jadi kolot kade nya budak aya kajadian Bu di Puradadi sanes heureuy sanes bohong katingali ka naon ka ieu kusim kuring ngalira aya budak sakola keneh bahkan di pasantren ternyata geuningan jiga nu bager tapi ternyata can ge kaluar sakola manehna geus marhaba nyaho marhaba geus mangku budak da orokan manten memeh lulus sakolana gara-gara naon ternyata gara-gara media sosial balik ka imah nama teu ka mana-mana ngan di kamar teh Facebookan ketemuan janjian ke lamun mangkat di sakola ketemu di mana ka budak eta padahal ternyata geuningan ku hamil duluan tadi teh sudah 7 bulan nya geus reuneuh ti heula naudzubillahi min dalik ibu hayang boga budak kaos kitu sok didik nu bener di mana ngadidikna ti urang heula nu jadi kolotna kudu kumaha solehkeun urang nu jadi kolotna lamun urang hayang boga budak anu soleh sing soleh urang jadi kolotna lamun bun hayang boga budak anu bager urang heula sing bager ka keluarga sok ade rek kumaha boga budak nu soleh urang kalakuanna ge salah kartos Bu capek teu capek naon cek kuring oge ibu mah dihandap hahe kuring di luhur capek tah eta nya kewajiban kuring mah bari muka-muka nu kieu we teu apal bisi poho lain misalkan ieu mah dalil bisi poho nya baheula mah geus apal ngadena poho deui alasan we teh mah ustaz teu apaleun ya nya sok sakali deui panggil ku panggilan anu sae nya istri anu solehah istri yang selalu memanggil suaminya dengan panggilan yang bagus taat ka carogena nya sampai meh dilajengkeun kana ayeuna kewajiban tugas nu jadi istri yuk urang tingali heula hadis Nabi tentang istri solehah nyaeta ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha mar'atun solihah sing wae pohoeun sebaik-baik perhiasan adalah istri yang solehah. Ieu teh trik kuring hayang nginum. Heula hayang eut heula. Wios ibu eut. Bu wios. Eut bade wios. Atuh ulah ditempokeun ai kuring keur nginum. Keukeuh eta nempokeun. Siap. Istri solehah. Keindahan yang tak oleh mata itulah perhiasan dunia namun yang paling indah di antara semua hanya istri salehah istri yang salehah
hayang kapayun jazakallah khairan katsira hatur nuhun mudah-mudahan bisa rezeki rezekina dipanjangkeun yuswana mudah-mudahan runtun terus rumah tangga lanjut rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah 50.000 kecil mah Istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan, selalu jadi hiburan. Hanya istri yang saleha, yang punya cinta sejati, yang akan tetap setia dari hidup sampai mati, bahkan sampai hidup lagi. Keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan dunia. Namun yang paling indah di antara semua hanya istri saleha, istri yang saleha. moal aya deui Ya keindahan aya deui yang perhiasan dunia. jazakallah khairan katsira hatur nuhun ibu didoakeun deui mudah-mudahan sing seueur milik rezekina sing sehat lahir batina mudah-mudahan anu masihan langsungnya alhamdulillah anu masihan embe mudah-mudahan sing paranjang yuswana ngan duaan wae wae deui suan teh Kedap deui aya. oh kedap deui aya tinu boga hajat oh atuh mupan geus ya lajengkeun tah Bu nya ayeuna tugas nu jadi istri panganten anyar kupingkeun geus molor can tah oh eta made geus molor ceuk kudu oge meuli tadi made keluar wae mane ngasebeleun pisan tuda sok aya caritana ibu ieu nya aya santri kawin santri nya aya santri kawin balalageul udak mah teh nya can teu wawu acan kitu nya pan baheula masuk dinikahkeun kitu nya kawin ka santri teh pas malam pertamana pas rek sarare istrina sare ti heula kabeneran pan ranjangna teh baheula mah make kulambu eta santri teh can apaleun ranjang teh aya kulambuan naon pas asup ka kamar teh ieu teh naon geuningan kumaha kuring ka jero pamajikan geus di jero kukurilingan pan heula neangan panto kulambu baheula eta baheula carita eta bener Bu bener nya eta baheula kukurilingan eta si santri teh nya kukurilingan neangan lawang teu manggih-manggih eta pamajikanna lilir nepo salakina kukurilingan ari santri nya ku soleh-soleh teuing rek sare bareng oge kuat tawaf heula eta pajarkeun tawaf padahal lieur teu manggih jalan asup geus lila teuing mah bareng geus tunduh terekel we naik ka luhur kulambu sare di luhur kulambu pan ngagurayot pas pamajikanna lilir Allah ngagoropan reuas ma ngagurayot ceuk indungna teh neng kajeun nya kajeun sok we teruskeun da memang kitu teu apaleun pokoknya salakina ngagurayot di lila mah beuneu salakina teh si santri teh beuneu nya ngadahlir ngeclak ka pamajikanna ma ngeclak alah neng atukeun wae eta mah keur ngeungeunahna pajarkeun naon pokoknya dahlir eta mah carita heula nya tah nya kewajiban nu jadi kewajiban nu jadi istri kan nu janten caroge di antawisna nya eta idza nadhara ilaiha sarathu lamun ditingali ku salaki teh menyenangkan mata salaki lamun ditingali ku salaki teh ceuk sok bisa nyenangkeun anu jadi salaki osok tara tuda ieu mah ceuk paknya ya ka bapak-bapak tuda ieu mah rek betah kumaha atuh nu jadi salaki tas capek balik gawe datang ka ieu mah tekan pantau assalamualaikum pamajikanna beburanjat keur masak di dapur waalaikumsalam pas mukakeun pantau salakina kumaha coba ngomongna dasar nu gelo sugan aing mah sema anas aing lumpat di dapur Gusti eta ka salaki pan kawas kitu salaki ngucapkeun salam teh pajarkeun nu gelo ya
goblok panto dibantingkeun. Aduh teu ingat salakina teh boga duit salambar 100.000 kosok-kosok kaluhur erang-erang pamajikan dengan nempo nyengir eta mah teu nasana sita tadi dibogakeun kan pantona eta mah pamajikan matre tu rek betah kumaha salaki asup salaki ka imah nempo pamajikan alah mani eueuh pikara sebeunana make daster bari jeung talina geus disambung ku rapia aduh make kutang geus disambung ku paniti ditangkep ku salaki panitina muka atuh ngagoak salakina dan nojos ai sia make naon di nojos ban ka salaki panitihna beungeut di masker bangkoang jiga pampir apanya matana ditapelan ku bonteng ai jiga nu gelo awak dibalur ku balsem dengan sarepan salaki teh ieu teh asa bau naon nya asa di tempat sampah mantak teu betah salaki di imah ulah sok nyalakeun teuing salaki ceuk lamun salaki tara betah di imah dabongan kalakuan awawena kawas kitu tidak pernah menyenangkan ketika dilihat oleh salaki nya sing bisa nyenangkeun lamun ditingali ku salaki teh ceuk nya sok dangdan eueuh teh sing jiga pelacur Ustad kajeun ceuk keur salaki mah meunang pahala gede pahalana lamun ibu dangdan keur ngabagjakeun salaki dilipen dibedak disedo make pake nu seksi teh keur salaki lain keur batur ari kaondangan make bedak kuat beak 2 telebug dangdan kuat 2 jam make tiung ge kuat CF 2 losin dikajajar tiung pan ai reka ondangan mah keur saha eta keur batur ai keur salaki awut-awutan doraka eta teh ceuk ya, sok sing bisa nyenangkeun kalau jadi salaki make pakaian anu pokona mah nu seksi di imah teh rek joget ku kumaha ge pek di imah mah keur salaki ulah soten di luar ai kaluar make kutang lungkul moekeun seuseuh ya ada ustad da kuring mah geus nini rek sanu hayangeun aing ustad nu ngora keneh teu hayang soten nih da aki-aki mah molotot nu ngora mah heuh teh resep neuleuna da nu ngora mah pan coba keluar reka pengajian make legging duh ting Gusti nu agung eta teh zaman ayeuna kitu teh lain budak ngora wungkul nini ge aya nu karawas kitu aduh ari cenah make kerudung tapi pakaianna mani merecah mani katara rempo eta polisi tidur dina beuteung simple eta teh simple endung ya, batur masih spek ieu mah tripek aduh aing mah Gusti cik atuh maka pakaian sing syariah sing siga agama sing siga Islam atunya tah eta teh perangkap Yahudi ceuk pakaian-pakaian kawas itu komo geuning budak ora ayeuna mah kaluar imah teh make kolor saluhureun tuul 10 cm luhureun tuul ceuk aing make cangcut we sakalian eta teh loba di ditu mah di Puradadi nya komoda aya garmen aya perusahaan loba pabrik ya matak loba pendatang anu teu ala leuceureuh kadang-kadang matak loba rumah tangga nu raruntuh rumah tanggana gara-gara naon gara-gara efek burukna tinu ayana perusahaan ruksak oge ternyatanya dampak burukna dampak alusna aya anu gorengna oge loba ya luar biasa teu mah rek aing mah mending mun barudak ngarora kitu ieu geus karolot keluar rek jarajan teh ngamal marakit calana para rondok make kolor mending mun alus mulus aing resep neuleuna mantap betah pan ieu mah loba goreng bawangan lah aing nya keur mah hideung busik mani eueuh deuleueunana heuh nya sing bisa nyenangkeun salaki lamun ditempo ku salaki ya nya nu jadi istri tah kade kacaroge nya omat nya sing bisa nyenangkeun nu jadi salaki abe salaki urang betah di imah ulah nyalakeun tinggal salaki lamun teu betah di imah amin heeh tah nu kadua di antaranya eta wa ida amaroha ta'athu bila diperintah kudu daek ceuk lamun dititah ku salaki teh kudu daek kudu taat sabenerna mah ya ceuk tugas awewe mah sabenerna saeutik sabenerna mah dina Al-Qur'anna diterangkeun tugas awewe teh ngan hiji taat ka salaki kan hiji doang nya tugas nyusuh ngurus budak neangan usaha cari nafkah terus masak jeung sajabana eta teh kabeh ge tugas menjadi salaki tah bapak dengekeun tah
indungna balik ti dieu teh penyarekan salakina aing resep ngaji jeung Ustaz Daang ya nya ngabelaan we awewe ieu nya deuh dengekeun cek Ustaz Daang ya tugasnya seuh tugas naon teh tugas salaki balik ti dieu teh paraseha panjang salakina udah ngajina teh teu tamat kaburu balik nya tugas jadi salaki Pak awewe mah tugas dengan hiji taat tungkul sabenerna mah lamun dititahnya seuh ku salaki kudu daek kudu taat lamun teu doraka nya doraka lamun titah masak wayahna kudu daek ngurus budak kita ngurus budak kudu daek da tugas awewe mah taat kana jadi salaki eta halo aing kunaon jempet tadi mah sareuri ayeuna mah jadi manyun cenah aing mah baru nama atoh dibelaan efeknya dibalikeun salajengna cenanya wa ida ghaba anha hafizathu bila suami pergi istri bisa menjaga dirinya lamun salaki urang keur mamangkatan teh urang kudu bisa ngajaga diri haram hukumna keluar ti imah tanpa izin jadi salaki tah atuh mun ka mana-mana teh usaha kudu izin heula sugan keur satauneun Pak izinnya keur satauneun kuring mun mamangkatan ulah carek bisa cenah malah nya bisa wae eta leres Bu aya aturan mah nya syariat mah memang kudu kitu teu meunang aya cariosna nya aya carios ku ceuk Nabi bakal naon aya seorang istri yang akan dijamin masuk surga ku Allah Subhanahu wa taala Siti Aisyah panasaran eta Nabi ngadugikeun ka istrina ka Siti Aisyah panasaran kaos kumaha sih ibadahna kaos kumaha eta awewe tapi kageuningan bakal asup surga nya tanpa hisab akhirnya datang ka imah eta si awewe disebutkeun ku Nabi datang Siti Aisyah teh datang jeung saha mawa putrana mawa incuna saha Bu incuna saha sih incuna kanjeng Nabi saha sih geuning anu apal Hasan jeung Husein mawa Hasan ka eta imah teh Assalamualaikum apa sora awewe cing ulah gandeng Assalamualaikum Waalaikumsalam apa awewe kabeh Waalaikumsalam saha di luar abdi saha abdi saha tuh abdi Siti Aisyah Allah geuningan junjunan pas dibuka pantona pas ningali Siti Aisyah datang jeung Sayyidina Husein ternyata ditutupkeun deui pantona aduh hapunten Sayyidatina nah geuning kunaon ditutupkeun deui abdi kaamanatan kudu janten caroge bahwa abdi teu kenging ngalebetkeun lalaki ka bumi apan imah teh budak keneh salaki abdi teu nyebatkeun ieu budak teu nyebatkeun dawuh nu penting salak lalaki teu meunang asup ka imah ka ieu imah wih deui ieu geus carita we imah nya wih deui we ternyata Siti Aisyah teh esokna deui enjingna nyandak Sayyidina Husein dongkap deui ka tempat ternyata ditolak deui ternyata masih kena mawa lalaki ternyata disimpulkan ku Siti Aisyah wih deui kadinya datang ke sareng sasaha ngobrol ternyata bisa digali bahwa ternyata ieu awewe bakal asup surga gara-gara taat kanu jadi salaki hiji deui caritana nya aya hiji keluarga gitu nya suami istri pas harita suamina bade angkat damel amanat ka istrina mah omat lamun bapa can uih ieu mah di bahasa Sundakeun kalau bapak belum pulang wayahna jangan dulu keluar rumah sebelum bapak pulang istri nu solehah teh nya mangkat salakina aya utusan datang nya aya jelema datang ngabejaan bahwa indungna keur gering tapi kumaha jawaban eta awewe anu solehah teh anu taat ka salaki hapunten moal tiasa nepengan pun biang kaleresan teu aya teu acan aya izin tinu janten caroge sabab caroge abdi teu acan uih teu jadi teu utusan teh balik deui diringkeus carita datang deui sampai 3 kali sampai orang tuana sampai ibuna ngantunkeun eta budakna teu nepungan eta indungna katingalina dina eta carita eta budak teh doraka kanu jadi indung tapi ternyata ku Allah jeung Rasulna dicawiskeun bahwa eta budak jeung indungna nu ngantunkeun alam dunya dihampura dosana diasupkeun ka surga gara-gara budakna taat kanu jadi salaki ibu luar biasa jihad taat kanu jadi salaki tong penting teuing jam sabaraha ya jam 11 geus peuting geus capek paingankeunnya
Tanya eta panginten kahartos Bu. Ti ngawitan ayeuna yuk jaga keluarga urang, lamun urang hayang boga keluarga anu sakinah mawadah warahmah, yuk diniatan rumah tangga urang teh karena Allah Subhanahu wa taala, diniatan sejak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Yuk jaga kewajiban jeung hak urang nya, jaga kewajiban jeung hak urang dina rumah tangga. Salaki kudu apal kewajiban nu jadi salaki kanu jadi pamajikan, pamajikan oge kudu apal kewajiban nu jadi pamajikan kanu jadi salaki. Salaki sing apal hakna pamajikan, pamajikan oge sing apal hakna nu jadi salaki. Oke, keluarga urang kade nya contohan rumah tangga urang ku urang pikeun nyontohan kanu jadi murang kali urang, contohan ku urang pek ibadah nu bener, jaga ucapan, jaga perbuatan, ulah sampai mere contoh ka anak incu urang perbuatan-perbuatan anu teu sesuai sareng aturan Allah jeung Rasulna. Siap? Intina urang kedah janten jalmi anu takwa ya. Insyaallah ibu, lamun urang rumah tangga takwa ka Allah, geus dijamin ku Allah keur jelema nu takwa. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nya, lamun urang takwa ka Allah bakal dibukakeun jalan kaluar tina sagala kasulitan hirup urang, bakal dibere rezeki tinu arah nu teu disangka-sangka. Tong sieun tong salempang, yuk urang tingkatkeun ibadah urang ka Allah Subhanahu wa taala. Datang waktuna salat, urang salat berjamaah, khususna keur caroge, khususna keur lalaki, yuk salat berjamaah di masjid. Istri oge wayahna salat tepat waktu di bumi. Nya, ulah ngalalawarakeun kana ibadah. Da urang teh moal hirup salilana di alam dunia, pasti bakal ngantunkeun ieu alam dunia. Sakitu pangintennya nu terakhir, yuk urang sami-sami ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, urang sami-sami muhasabah sakedik pangintennya saat adzan ditutup, urang sami-sami muhasabah. Bapak Ibu sadayana anu sami dimuliakeun ku Allah. Bapak dan Ibu sekalian, bahasa tengah Sunda, pakai bahasa Indonesia. Bapak dan Ibu sekalian, alhamdulillah Allah masih memberikan usia kepada kita sampai hari ini, sampai detik ini kita masih bisa melihat indahnya dunia, masih bisa merasakan semilirnya udara dunia. Tentu ini semua adalah nikmat-nikmat dan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Banyak sekali nikmat Allah yang diberikan kepada kita, namun ternyata begitu sedikit sekali yang kita syukuri. Hari ini, malam ini, kita semua bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibu bapak, kita tidak akan selamanya hidup di dunia. Mungkin esok atau lusa kita sudah tiada di dunia ini. Kita tidak tahu kapan malaikatul maut datang menjemput kita. Kita tidak tahu malaikat Ijrail datang menghampiri kita. Mungkin nanti malam ketika kita tidur, kita tidak bisa bangun lagi di pagi hari, karena Allah telah mengutus Ijrail untuk mencabut nyawa kita. Mungkin esok ketika kita terbangun dari tidur, malaikatul maut datang menghampiri kita. Bapak dan Ibu sekalian, jangan sampai ketika malaikatul maut datang kepada kita, kita dalam keadaan bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu Allah menciptakan surga dan neraka. Kita tahu bahwa surga adalah tempat nikmat, dan kita tahu neraka merupakan tempat yang begitu sangat tidak kita sukai, karena neraka adalah tempat siksa. Tapi ternyata kadang-kadang kita memilih jalan untuk menuju neraka daripada jalan menuju surga. Kita suka melalaikan perintah-perintah Allah, dan kita suka mengerjakan larangan-larangan Allah. Padahal diri ini adalah milik Allah, tubuh kita adalah milik Allah, nyawa kita adalah milik Allah. Satupun dalam diri kita tidak ada satupun milik kita, semua adalah milik Allah. Yuk kita tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, agar di akhir hayat nanti kita dalam keadaan husnul khatimah, tidak dalam keadaan su'ul khatimah. Bapak dan Ibu sekalian, mudah-mudahan malam ini adalah mustajabnya doa.
Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam wa barik wasallim ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Duhai Allah yang Maha menatap, yang Maha agung, Rabb, ampuni dosa-dosa kami ya Allah. Ampuni setiap kekhilafan kami ya Rabb. Duhai Allah, ampuni setiap titik noda yang ada dalam diri kami ya Allah. Duhai Allah yang Maha agung, yang Maha pengampun, kami jarang sekali mensyukuri nikmat-nikmat-Mu ya Allah. Padahal begitu banyak nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami. Nikmat kami bisa bicara, nikmat kami bisa melihat, nikmat kami bisa berjalan ya Allah. Wahai Allah, ampuni dosa kaki kami yang sering melangkah ke tempat yang Kau tidak Kau ridhoi ya Allah. Ampuni dosa mata kami yang sering kami gunakan untuk di jalan yang tidak Kau ridhoi ya Allah, untuk bermaksiat kepadamu ya Allah. Jangan cabut penglihatan mata kami, jangan cabut kekuatan pada langkah kaki kami ya Allah. Andaikan Engkau mencabut kenikmatan-kenikmatan-Mu pada diri kami, yakin kami tidak akan bisa melakukan apapun ya Rabb. Duhai Allah, sering lisan ini melukai hati-hati saudara-saudara kami ya Allah. Sering lisan ini melukai hati saudara-saudara kami ya Allah. Sering lisan ini melukai hati kedua orang tua kami, melukai hati tetangga kami. Padahal lisan ini adalah titipan dan amanah dari-Mu. Duhai Allah, jarang sekali lisan ini dipakai untuk berzikir menyebut nama-Mu ya Rabb. Malah kami sering menggunakan lisan ini untuk bermaksiat kepadamu, menggibah, menggunjing, menjelekkan orang lain, menghina kepada orang lain ya Allah. Duhai Allah yang Maha Agung ya Rabb, ampuni kesalahan-kesalahan kami pada malam hari ini. Kami bermunajat kepadamu ya Allah. Kami mengetuk pintu-Mu ya Rabb. Ampuni dosa-dosa kami. Dosa kami begitu menggunung ya Allah, tapi kami yakin Engkau Maha Pengampun ya Rabb. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم ارزقنا قلبا صالحا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا بركة طيبا وطيبا في اليوم الآخرة اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك من حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه اللهم حسن مقاصدنا يا الله اللهم حسن مقاصدنا يا الله اللهم حسن مقاصدنا من جميع حاجتنا بنور رضاك يا الله يا ارحم الراحمين اللهم اجعلنا واولادنا وتلاميذنا واهلنا من اهل العلم والخير ولا تجعلنا واولادنا وتلاميذنا واهلنا من اهل الجهل والضير ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Luhur sahur bahe carek pangintennya sihapunten anu kasuhun hampuran diteda pilih aya tutur sahur anu teu kaukur aya basa anu teu kareka aya tingkah anu teu munasabah ti sim kuring aya kata-kata anu matak nyelekit kana ati sumarambah kana bayah nyentukeun aja jantung sing saleket kana hate nyuhunkeun dihapunten nu saageng-agengna ibu punten ibu yuk urang ngalap barokah Pak angkat panangan katuhuna Pak ibu angkat panangan katuhu bu sadayana bu yuk dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.